Balik. Balik. Udah paling lewat subur belajar depan poek. Hujan hari rinci ke. Tengah-tengah ke baling poek tiga kali aliran. Ke aliran ke lima poeknya. Pas nanya gitu. Ayah suara tunggu buku. Pung tarik ke. Cepu capa karena iu beren oh inget karena HP supaya naon nyangan oh nyangan hilang apa sih dia tek amok amok ongko seri ongko ayang amok kumaha ayang seri dari si rugi lo beren ke eta seorang tadi si goreng tina TikTok mana ya ke pada TikTok mau bulat balik hei meren tek poho poho tek teka payahannya tong tari kuy rek dipanting keur meunang kuridit apena dipacangkeun oh bisa jeung Assalamualaikum. Eta sok kitu tarik. Mau jubilahin menarik kalakah teh naon? Teu dibuka da teh kade. Ta tadi ge kalakah tuluy nonton sinetron di gede. Pas kadenge pala bah kadenge. Assalamualaikum. Salam. Kan salam mangku. Salam. Ning, buka lantai yuk. Geus di luar yuk. Buka pintu. Nah jawabnya kumaha? Bejing santai ge. Buka we olangan. Bisa meureun. Aing hayang maledog ya kitu. Gitu. Sok kabayang teh. Geus mah cape di asa diundang-undang juri. Dibuka ku salakeuna teh. Heueuh sugante cek aing oge. Sugante geus di Sugan teh geus boporasi, hapan tadi teh henteu lalajo sinetron tuluy. Ongko ditabali. Tapi teh sasadiaan. Pas dibuka panto, ya Allah. Sugan teh geus beberes, teh ieu mah buuk cawigwi. Hah? Awak tadi bau bawang. Bau belenok. Tali kutang boga tiji. Ngampreh. Salakina, siap kumaha teh? Kita balik. Kemana wae untuk ada yang tadi salam teh? Nggak jawab kami dulu. Iya aja. Kamu nanya. Kamu bertanya nanya. Cai, balik dong lah. Nau coba lah ya, men. Kalau bayang teh nam budakna, budakna. Tadi nama beren hayang tangi jeng bapana, sono jeng bapana ningali gitu. Boro-boro, budak teh ngaring kedeui di imah. Enon di kamar. Sabab naon ngalib inung bapana teh kuat poe pase. Nauzubillah imin. Beda. Ari jadi lalaki namang tak ngesolehah manya ye. Tek. Rada ka kota saeutik. Ah bae ka kota we cing. Wah, lebah ini nyiak-nyiak nyamah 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 nyamah
mohon dah. Tuh suaranya gitu. Kayak motor gede. Sombong. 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 Barjeng ke. Ngaliwat. Ngaliwat kasih lala kita. Hei. Kok gak nukil itu? Orang jangan mati sih kayak wah orang ngaliwat. Hei. Kok gak nukil itu? Sombong. Puluh ya gitu. Ah diantep. Ini lama simpen. Antep aja nanti ngelam. Beran. Etan memakai motor gede ya kan? Peting lah, tinggal ngotong Labuh ditanya, oh ini pernah lewas di telungan, pan pula laki mau di telungan. Eh, matang, kunaun atau kunaun, ditek ateh. Kedek, matang nah, ulo, baju nyuri teman, sahan ulo. Eh, tak tuh namanya tadi, nyiap deh. Lain rekan ngakun hari ini ngerem nukio kumaha caranya.